Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ahyari wa sallim tasliman katsiran. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza matal insanu in qata'a anhu amaluhu illa min salasatin illa min shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lahu. Rawahul Muslim. Terlebih dahulu saya mengingatkan diri saya pribadi, nyaeta anu kedah diluruskeun kusip kuring, terutama anu nyarios di ieu tempat, nyaeta ngalempengkeun jarum hate, meluruskan niat, ngadugikeun ieu materi teh sanes hoyong katangga, hoyong kadenge, atanapi hoyong urusan-urusan dunia anu sanesna, tapi mudah-mudahan ieu sing lillah karena Allah, seja nyampaikan ayat-ayat Allah di hadis-hadis Rasulullah SAW. Oke, ka bapak-bapak sadayana, ibu-ibu oke, sami kedah diluruskeun niatnya. Uruskeun niat heula lempengkeun ngaoskeun ieu teh sanes karena urusan-urusan dunia, urusan-urusan sanesna, tapi kedah karena Allah. Kedah milari keridhaan Allah. Upami nu ngadugikeun ikhlas, anu ngadangukeun ana ikhlas, insyaallah katampina oge bakal raos. Margi sifatna ilmu Allah. Sifatna ilmu Allah itu bersih, suci, wahyu. Wahyu itu Quran suci, kitab suci. Maka moal tiasa eta anu suci nempel dina hate anu kotor. Moal tiasa nempel kana hate anu kotor. Maka kudu dilempengkeun heula, dibersihkeun heula. Atak jalmi anu sulit ngamalkeun ilmu, oge sulit nangkat kana eta ilmu anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala, aya kemungkinan, ada kemungkinan hatena aya dosa, pinuh dosa, atanapi teu ikhlas niatna, teu bener. Terutama bapak-bapak mah panginten dosa mata. Dosa mata, maka saur para ulama sing sajalma anu teu ngajaga panon di siang hari, maka moal aya kenikmatan, kelezatan mata batin di malam hari. Jadi penting teh tuluy males ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka bapak-bapak biasana lamun nangis osok kana socanya, nutupan soca. Nutupan soca. Itu teh kebanyakan dosa nu diperbuat umat. Mata kedah nundukkeun pandangan supaya hati urang bersih, ikhlas, supaya tiasa nampi hal-hal anu sae. Oge dosa anu seueur dilakukeun ku ibu-ibu mah dina mulutnya, dina lambai. Biasana lamun teu nyarekan budak, nyarekan salaki. Atanapi ngabeudad salakinya bu. Atanapi gosip, ngomongkeun batur di lawang pantong ngobrol mimitin nama. Kaditu ka dieu tungtungna ngomongkeun dulur. Di warung tukang sayur papanggih asalna nanyakeun harga, jadi ngomongkeun batur. Dicai ngomongkeun batur matak istri lamun nangis sok nutupan mulut. Nutupan kieu tuh di bapak-bapak mah kieu, ibu-ibu mah kieu.
Teteh loba dosa dina lambai ibu-ibu bapak-bapak di rupanon. Ada kudu dibersihan heula supaya ilmu ti Allah Subhanahu wa taala biasa lebet kana hati urang. Maka Allah Subhanahu wa taala nurunkeun ilmu teh siga cai hujan. Siga cai hujan di langit anu bermanfaat, anu deras pikeun jalmi-jalmi anu nampina. Tapi cai hujan anu saeta, anu bermanfaat eta tergantung taneuhna. Taneuh eta kabagi 3 bagian. Aya taneuh anu cadas, anu lungkawing cadas tur teas. Aya taneuh anu lengkop hanya nampung unggul. Oke, taneuh aya taneuh anu gembur. Taneuh anu siga cadas bari jeung gawir mah sanajan hujan tarik nyorolok ka handap, teu aya tatangkalan bubuahan anu jadi. Teu aya mangpaatna sangkilang hujan anu agung eta. Jadi upami hate urang teas, hate urang loba dosa, sanajan ilmu anu sae didugikeun ku para ajengan, para ustad anu sae, sumberna ti Allah Subhanahu wa taala moal aya nu nempel saeutik oge. Jadi lamun hese nempel ilmu bisi hate urang teas, anu nyebabkeun hate teas nyaeta dosa. Bisi lobating dosa, maka istighfaran di ayeuna, taubatan di ayeuna. Sebab cara Allah ngabersihkeun dosa manusia aya 2. Hiji di dunia dengan cara tobat istighfar, kedua di akhirat dengan cara dibakar, dibelem supaya jam tadinya dibelem. Pada pilih mana? Mending di dunia tobat atau mending ke dibelem? Mending ayeuna mumpung aya kesempatan kamu tobat. Anu kedua aya taneuh anu dilengkopnya hanya menampung eta cai, bisa nampung unggul, tapi teu ngamanfaat, teu mere manfaat kanu sanes. Eta cai teh ukur bisa nampung ilmu teh loba ilmuna mah, tapi amal anu dilakukeun teu aya. Daya buktina dina amal soleh. Nampung we ilmu segala macam, dina akal, dina pikiranana, segala ilmu apal. Ya. Tapi dina amal perbuatanana teu mencerminkan jalma anu gaduh ilmu. Anu katilu aya taneuh hate anu gembur, anu ledok, disirami hujan saeutik oge, dibere ilmu saeutik langsung apa? Langsung nempel, langsung diamalkeun sehingga eta taneuh bermanfaat seueur tatangkalan anu jararadi, buah-buahan anu jararadi bermanfaat kanggo dirina oge kanggo sanesna. Tapanginten urang ayeuna introspeksi diri termasuk taneuh anu mana? Nah anu teas siga cadas anu lungkawi, nah anu hanya menampung atanapi termasuk anu gembur. Mudah-mudahan anu gembur supaya hate urang janten gembur, maka teh sanes kada sering disebor ku ilmu-ilmu nu dongkapna ti Allah Subhanahu wa taala eta dina Al-Qur'an sareng sunnah. Eta pembukaan. Ayeuna urang neraskeun kana ngaos tadi hadis anu kusim kuring didugikeun eta hadis tos sering kadangu kitu nya ku bapak-bapak ibu-ibu sim kuring moal ngodok anu jero, moal ngaontal anu jauh, tapi bade ngobet anu deet, bade newak anu deukeut. Da jero teuing bisi ti karelep. Jero teuing teu bisa boga alat selamna bisi teu bisa cengkat deui ka luhur katanya. Oge jero teuing mah bisi bapak-bapak teu ngarti, oge simkuringna pangpangna teu bisa gitu. Teu apal. Tadi simkuring ngaoskeun hadis sampai 12 menit 30 menit teh malam tapi teuing malam teuing beli saya pun materina kanggo ke hadis katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Hadis katampi ti sahabat Abi Hurairah. Abi Hurairah teh nami asalna
sate acan lebet Islam Abi Samsi. Abi Samsi teh nyaeta anakna panon poe, penyembah berhala, penyembah matahari, agama Majusi. Maka nami aslina satosna lebet Islam digentos ku Abdurrahman bin Sohr. Oke deh ayat kunyah kusabab Abu Hurairah teresep kana anak kucing. Bisa sok ngapain anak kucing teh di pangku disimpan di paraban resep kana anak kucing, maka diberi kunyah lanihan Hurairah. Kami kucing hidungna Khirrah, kami anakna Hurairah. Dari sebat namina Abu Hurairah, bapak kucing. Bapak kucing itu Abu Hurairah. Tapi Rasul kadang sok manggil ya Bahir, itu Hurairah. Bagi Hurairah itu mau dikit perempuan. Tapi pada mah kanggo binatang, memang kanggo tamar butuh. Saudara Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah ngaridhoi ka Abi Hurairah. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ngadawuh, idza matal insan in qata'a amaluhu. Di hadis nusanesma idza mata banu Adam, bila mana al insan manusia, sebab insan manusia sabab jalmi sok loba pokok nisyan itu pokok. Tapi itu aya hikmah naoge sok pokok teh. Bila mana ingat wae lamun urang ningali anu geuleuh atanapi boga kasedih, kasusah ingat wae aya we sedih nya. Aya we susah. Pohon teh memang itu ku Allah Subhanahu wa taala terus dijadikeun jami tempatna hilap jeung dosa. Maka aya syariat sujud sahwi. Komo ngapalkeun Quran nya? Saya apal gancang pohon. Waktu itu dijadikan pohon memang. Lamun pohon tong putus asa, ngapalkeun deui. Pohon ngapalkeun deui supaya naon? Supaya ngahapus dosa. Ya, oke supaya loba pahala. Lamun sekali ngapalkeun apa, itu pahalana saeutik. Atak lamun pohon apalkeun deui apa? Kudu loba muka, insyaallah bakal apa. Itu al-insan. Idza matal insan. Di mana-mana mata tepi ilmadi, tapi ayat ida itu dorok pikeun mustakbal. Kadang-kadang tiasa oge diartikeun bila mana jelema eta tos maot, atau diartikeun bila mana jelema eta erek maot, harusna dirinya erek maot teh sakarat. Eta jalma nuju sakarat, atanapi eta jalma tos maot, sakarat teh dina saktaro jalma keur weureu nya, keur teu eling nya, sakaro. Oge sakarat teh aya rasaan. Dina ayat Allah Subhanahu wa taala meningalkeun kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap anu bernapas, setiap jiwa bakal ngarasakeun dha'iqah. Dha'iqah teh ngarasakeun. Setiap anu hirup, setiap anu bernapas, setiap manusia bakal ngarasakeun maut. Berarti maut teh aya rasaan. Maut teh aya rasaan. Kumaha rasana maut? Nyeri kacida. Tetap berlindung ke Allah ya, dina maut anu suul khotimah. Supaya orang sadayana teu karasa eta nyeri maut, maka kedah banyak berbuat amal soleh supaya dibangbalerkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh. Aya karasana tapi aya rasaan tapi teu karasa. Kusabab terus kabayang katinggal pinikmateun surga. Ya. Siga urang keur bungah, keur bahagia, akas sedih teh tapi kan nyeri teh moal karasa. Aya karasa. Poe urang aya tujuan anu dituju bila mana rintangan kacugak kata nabi naon moal karasa. Rasa karasa geus bareuh poinnya. Da eta janten bila mana jalma sakarat
bade sakarat atau napi tos maut, in qata'a amaluhu, maka putus segala rupa amal-amalna. Simkuring maut pasti bakal maut nganduka iraha, luka simkuring dipangkar bapak-bapak ti payun, luka bapak-bapak ti payun simkuring dipangkar betanya. Maut teh hafal teman. Rahasia. Mangga bade saha ti payun panggeulana tos disiapkeun. Tah jadi jalma anu maut tetapi nuju sakaratul maut tos teu walakaya teu tiasa beramal deui simkuring maut moal tiasa ngajar deui barudak, moal tiasa ngajar ibu-ibu Jumat, moal tiasa deui dagang namanya ngalah duit, moal tiasa papendak deui, moal tiasa aktivitas deui. Sakabe jalma bila ada maut tos moal bisa beramal, putus segala rupa amal teu walakaya deui. Tapi aya ganjaran amal anu walaupun orang tos teu tiasa beramal, tos tiasa aktivitas deui, tapi aya pahala urang berbuat amal anu ganjaranana moal putus-putus, anu ganjaranana moal eureun-eureun ngalir terus menerus. Daya amalan anu ku Allah Subhanahu wa taala dispesialkeun, amalan anu cerdas, anu luar biasa. Urang tos teu beramal, teu tiasa berusaha, tos teu walakaya, tapi gaji ngalir terus, pahala ngalir terus. Ieu luar biasa. Ayat 3, illa min salasatin, kecuali 3 perkara anu urang tos tiasa amal, tiasa berbuat, tapi eta pahalana ngalir terus menerus. Kahiji illa min shadaqatin jariyatin, kahiji nyaeta sedekah jariyah. Sedekah jariyah teh ngabenerkeun kana ayana pahala ti Allah Subhanahu wa taala, itu sedekah. Jariyah itu ngocor, ngalir. Tajri min tahti al-anhar, tajri itu jariyah itu nyetang ngocor. Jadi urang sedekah tapi eta pahalana ngalir terus walaupun tos teu biasa beramal. Ya, seperti contohnya urang sedekah ngagaduhan artos 100.000 misalkan, ada napi 200.000. Kumaha carana beramal cerdas, amal sakali tapi pahalana ngocor sok sanajan urang tos ngantunkeun, dipeserkeun Quran, simpen di masjid, diawas tiap subuh ku bapak-bapak anu mariogikeun 100.000 eta Quran sabaraha taun lilana selama eta Quran dianggo bakal tajri ngocor terus pahalana ka eta jalma sok sanajan nu meserna ngawakafkeun eta Qur'ana tos maot tos teu tiasa beramali sakali tapi pahalana ngocor terus. Ngabangun masjid di penjuru-penjuru, oke ngabangun jalmina anu ngamakmurkeun masjidna, ngamagang masjidna. Ya amal ieu oge tos diamalkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu ngabangun Masjid Nabawi. Tos sabaraha tahun berdiri Masjid Nabawi? 1443 Hijriah dina tahun Hijriah na. Sabaraha ratus ribu jalmi anu salat di Masjid Nabawi. Oge Nabi Ibrahim ngabangun Masjidil Haram sareng Nabi Ismail. Mandirikeun masjid. Seueur jalmi anu salat di Masjidil Haram oge pahalana langkung agung di Masjidil Haram di Masjidil Nabawi. Itu luar biasa teladan urang sadayana, itu amalan atanapi sedekah anu cerdas. Sedekah anu cerdas ngabangun masjid, ngamakmurkeun masjid, bagi urang teu tiasa ngabangun fisikna, pangiteun ngabangun jalmina. Ngabangun anu ngisi masjid ieu sami. Ngamakmurkeun ngabangun jamaahnya penghuni masjid ieu lebih panjang, biayana lebih agung, oke lebih
panjang manfaatna oge tanapi waktuna pami ngabangun fisikna bapangitan ngan sakali uang nangan sekali dikeluarkan tapi ngabangun jalmi-jalmina teras-terasan kadar-kadarna itu ngabangun anu ngisina itu lebih panjang oke biaya oke lebih agung insyaallah anu ngiring sasapu anu ngiring masih opieun ngamahmur ke dia sami termasuk ngabangun masjid tapi nu langkung utama yang ngabangun masjid na ongko ngabangun jalmi na ongko anu penghuni masjidna maka hanyalah jalma-jalma anu iman anu siap ngamakmurkeun masjid moal aya jalma anu musyrik anu bakal ngamakmurkeun masjid mah hanyalah jalma-jalma anu iman eta anu kahiji anu kadua au ilmin yuntafa'u bi ilmu anu dimanfaatkeun ilmu anu dipake ku dirina oge diajarkan kanu sanes diajarkan kanu sanes Nabi Ibrahim alaihissalam ilmu ngagaduhan ilmu manasik haji ayeuna jalmi-jalmi anu ibadah haji itu tos jutaan ribuan Nabi Ibrahim bakal kabagian ilmu manasik haji Nabi Muhammad Rasulullah SAW ngajarkan ilmu baca Quran ilmu sholat ilmu-ilmu anu sanesna urang upami nurutan atanapi ngalaksanakeun ilmu anu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu Rasul oge kabagian pahala. Urang biasa doa-doa, salat doa pendek, biasa maca Quran, maca Iqra, ajarkeun kanu jadi anak. Ya atanapi anak batur teu boga anak, maka eta ge sami janten amal anu moal putus-putusna. Tok sanajan urang terus biasa salat deui, terus biasa ngaji deui, upami urang ngajarkeun doa salat, ngajarkeun baca Quran, eta budak lamun tuluy ngamalkeun ilmu diajarkeun ku urang sadayana, urang bakal kabagian terus pahalana luar biasa. Oke, sakumaha lamun urang ahli nulis misalkan ayeuna pangitan aya video YouTube selama ia didangukeun ku jalmi-jalmi aya ilmu anu kapetik manfaatna ilmuna sehingga diamalkeun insyaallah pahalana jalmi anu nyebarkeun anu dakwah anu nyampaikeun anu oge bakal kabagian pahalana. Oge para ulama contohna Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidzi, Ibnu Hajar al-Asqalani anjeunna ngagaduhan ilmu hadis, ilmu tafsir Imam Ibnu Katsir. Anjeunna nyusun tafsir dibaca ku ribuan umat muslim. Imam Bukhari nyusun kitab hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim dianggo umat muslim sadunia, maka kabayang pahalana nya. Pahala pikeun Imam Bukhari, Imam Muslim anu ngamalkeun kitabna atanapi ilmuna anu hasil susunan anjeunna pasti ka anjeunna oge kabagian pahalana. Maka urang mulai ayeuna cobi amal eta amalkeun anu tiasa nulis peuteun dina media sosial, tulis anu bermanfaat supaya kabaca ku generasi saterasna sehingga janten ilmu anu bermanfaat sehingga pahalana anu moal putus-putus. Anu katilu terakhir terus setengah jam terakhir katilu nyata amal anu dilakukan kurang di alam dunia mengkon masih hirup bila mana orang tos maut pahalana hayang terus menerus nyata kadang ngagaduhan murang kali anu soleh waladin solihin yad'u lahu budak anu soleh teh nu kumaha nah anu bageud budak abdi mah soleh tara ulin di bumi we cicing ngome HP sok salat tara lain soleh gitu tara salat budak abdi mah soleh nu balik di kota ngatos usaha mere duit bro-broan sok puasa tara lain soleh gitu. Tapi budak anu soleh mah budak anu bisa amal soleh. Amal soleh teh amal
anu dilakukan sesuai jarak sareng contoh Nabi Muhammad Rasulullah SAW, itu amal soleh. Jadi budak anu soleh teh nyata budak anu tiasa sholat, tiasa baca Quran, oge pangpangna tiasa ngadoa. Tiasa ngadoa, oge ngadoakeun jadi indung bapana. Pame urang tos kalebet jadi budak soleh, tanya naha urang osok ngadoakeun anu jadi indung bapa tiap sholat, tiap sujud, tiap tos tahajud, tiap tos baca Quran. Lamun urang rajin bisa ngadoa, oge syarat-syarat doa dilakukan dijabah, supaya ijabah doa urang sadayana. Kumaha carana doa urang supaya diijabah? Maka eta jalma terus kalebet jalma anu soleh, lamun eta jalma tiasa ngadoa, oge tiasa ngadoakeun kudu jadi orang tua. Aya hiji jalmi anu soleh, tapi eta teh sanes nabi, tapi eta jalmi dipasihan kelebihan, dipasihan hikmah ke Allah Subhanahu wa taala, sehingga eta jalmi tiasa ngabentuk ngadidik budak-budak anu saloleh. Bahkan eta jalmi oge jalmi anu soleh di zaman kapungkur, zaman Bani Israil, zaman Nabi Daud. Aya jalmi nama ningali fisikna punten, ningali kondisi badanna, eta jalmi teh nya gendut, nya hidung, irungna oge punten henteu mancungna ka jero, namruk, jaba galing. Terus eta nasibna oge pernah jadi hamba sahaya, bahkan pernah jadi tukang ngangon domba, oge pernah jadi tukang kai, tapi sanes urang Solo. Tukang kai, tapi ya bapak orang Arab, tukang kayu, tukang mebel. Saya eta jalmi nu diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Diabadikeun ku Allah, bahkan dijadikeun nami surat. Dijadikeun nami surat ku Allah Subhanahu wa taala, padahal eta jalmi teh pangadegana nama, fisik nama henteu kasep. Awak nama panginten lamun ningali dohirna siga jalmi anu hina, tapi ku Allah diangkat derajatna dipasihan hikmah sehingga seueur jalmi nu darongkap ka eta jalmi anu soleh eta ngadangukeun nasihat-nasihatna. Mari kata-katana penuh dengan mutiara, penuh dengan hikmah. Eta anu namina Luqmanul Hakim. Luqman teh sanes nabi, tapi jalmi anu soleh anu dipasihan hikmah ku Allah Subhanahu wa taala nu diabadikeun dina Al-Qur'an. Eta a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad ataina Luqmanal hikmata anishkurli wa liwalidayka ilayyal masir. Wa laqad ataina Luqmanal hikmata anishkurlillah wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa innallaha ghaniyyun hamid. Terang saterasna. Walaqad sareng ingatkeun ataina kami tos masihan Luqman ka Luqman al hikmata. Laqad ataina Luqman al hikmata. Saestuna kami tos masihan hikmah ka Luqman. Naon hikmah teh? Hikmah teh nyaeta pengetahuan anu mendalam sehingga apal kana ajaran agama. Tak jalmi anu mutuskeun perkara dengan adil maka disebut hakim. Hakim. Oke, hikmah teh biasa ge diartikeun Al-Qur'an. Di Al-Qur'an aya nu sebat Yasin wal Qur'an nil hakim. Qur'an teh penuh hikmah. Eta hikmah teh berarti Al-Qur'an. Dina Al-Baqarah 128 mah yu'allimul kitaba wal hikmah. Rasul teh ngajarkeun kitab sareng hikmah. Hikmah di dinya nyaeta ngajarkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.